Ada yang ganjil nih guys yang dialami oleh Abah Aju Halimun pada saat syuting film Budak Angon. Pemeran Ki Sukma ini mendapatkan pengalaman supranatural. Ada kekuatan goib yang tiba-tiba masuk ke tubuhnya di saat sedang tag dialog. Untuk lebih jelasnya, cekidot, kita simak videonya. Sampurasun. Sok memperkenalkan heula Abah saha. Tepangkeun wasta Ajo Halimun. Simkuring terlibat di film Budak Angon sebagai peran Ki Sukma. Ki Sukma teh sebagai tokoh seseorang yang bijaksana. Nah, sedangkan Abah anu sering main Abah tina tokoh antagonis. Margi sarua sang rarai Abah kieu jadi antagonis. Nah, jadi kapaksa Abah oge nya diajar jeung diajar deui proses penggalian. Ya alhamdulillah ku ayana proses teh ka udag oge. Jadi seseorang tokoh yang bijaksana yaitu Ki Sukma. Tah, nalika nuju mempelajari naskah atau napi skenario na, aya hambatan teu bah? Tangtos ari hambatan mah aya wae sih. Tapi semkuring tetap semangat, semkuring yakin, percaya. Naon anu sutradara kudu kieu-kieu nyukur semkuring dituturkeun, dituruteun, diturutan. Janten Abah mencoba masuk janten seorang karakter na Ki Sukma gitu sanes. Tah, salami syuting ya bah. Salami syuting film Budak Angon iya. Aya pengalaman anu berkesan naon pikeun Abah salami syuting saminggon? Soalnya kan syutingnya saminggon ya. Tah, iya anu hoyong ku Abah dicaritakeun teh. Eta teh kajantanan pisan ku Abah nyarira. Pas Abah nuju tek dina adegan Abah teh nyampaikan tina dialog nanti nyampaikan uga Siliwangi. Eta teh dialognya sarasana panjang upami teh ieu teh aya hampir sabukuna. Eta teh mung kaganjal ku adegan ieu sora kalimat tilu kalimat. Tah begitu tina dialog terakhir tiba-tiba Abah aya sesuatu anu lebet ka Abah pas tilu kata deui. Eta Abah langsung dek namru istilahnya ada ayah sesuatu anu lebet ke Abah. Abah geus teu bisanan sararesna mah pastina dialog anu uga Siliwangi napisan. Abah eta teh tos nahan nepi ka panon teh tos tekia tos beureum pas bade terakhir kalimat nu terakhir tiba-tiba Abah teu kuat. Eta teh ayah sesuatu anu jadi payunan Abah pisan, kamera, eta teh payunan kamera Kang Apep. Tiba-tiba siga-siga wujud anu sagala aya yeuna teh aksesoris mau di kerajaan kitu. Oh kitu. Mun eta teh langsung jelas eta titinggalian Abah. Jelas mungkin rarageut cenah eta teh jauh ka luhur langsung kanu ieu kanu soca tos kanu soca langsung kanu punuk tah pas ninggang kanu punuk. Abah geus teu kiat nahana padahal pastina lebah Abah nyaritakeun di dalam uga Siliwangi Sang Prabu pernah bersabda aya nu wani ngorehan terus teu ngahiding ka panglarang ngorehan bari ngalawan tah didinya Abah teh geus teu kuat padahal di dieu teh tinggal tilu kecap deui tilu kata deui. Naon eta teh kedahna tilu kecap deui teh nya eta Budak Angon kada nama eta atos sarasa rengse dina dialog sabuku teh kan Abah geus teu kiat dirinya teh kan nepi ka Abah langsung namru ngagoler teh inget nya sadar-sadar teh yo Abah tos ieu teh ku sutradara tos dirangkul tos ieu nya sempuring sadar nepi guga tapi emut eta aya wujud anu ngarepeun Abah teh tiba-tiba tadina kamera tiba-tiba jua jeung ngawujud. Itu teh tapi itu nyata bah sarasa kayasa nyata bah ieu mah da kaalaman ku Abah nyarira. Sareng ieu teh sarasa nama
20 tahun langkung ke alaman deui ieu teh. Oh, sadayana kantos. Kantos 20 tahun ka ku abahnya lira. Sanes anu ka ieu nama ku pupu Simkuring. Pupu Simkuring. Anu macakeun nuju mancakeun uga Siliwangi oge. Sami dina kecap uga Siliwangi oge. Gegirana teh abah. Saatosna rengse macakeun pupu oge langsung. Sami. Sami kitu sapertos abah kajadianna. Abah nu paing payuna ngarangkul. Ngagurubug lah nya. Ngagurubug ge. Jadi aisor abah mah sanes. Jadi ieu mah maksudna sanes ieu. Ieu mah anunya aka ka abah karuhun urang sareseuna mah. Jadi sanes energi negatif, sanes sareseuna energi negatif. Da da buktosna sumping ge teu ngaganggu nya. Henteu teu ngaganggu. Sareng memang aya anu lepat ti abah carira sareseuna mah kan ieu nyangkut-nyangkut uga Siliwangi. Jadi abah lepat pisan, lepat. Abah teu amitan heula. Eta anu nembe sadar abah teh tos kajengeran abah nembe sadar. Urang ge pan di dieu teh tamu. Abah teu amitan heula. Jadi nya tangtos kajengeran kitu. Ya alhamdulillah sadasana mah da anu ka ieu teh ieu mah anu nyaah ka abah keneh, nyaah ka sararea. Nyaah ka umat manusia lah nya. Nyaah ka sararea anu keur tina ieu anu kamari garapan di lokasi. Nyaah ka urang Sunda oge rugina. Nah, eta rarasa-rasa pisan. Tah enak ieu bah. Kumaha. Salami pangalaman abah ngiring syuting film Budak Angon. Makna naon anu katampi ku abah? Dina abah tos mempelajari ngapalkeun dialog skenario na lajeng dugi ka closing na rengse penggarapan film Budak Angon ieu teh manawi aya makna pikeun abah kitu anu tiasa ngajantenkeun pepeujeuh pikeun sadayana umat manusia makna naon anu katampi ku abah dina film ieu. Ya makna utama anu kaalaman ku abah nya kanggo pencerahan hate oge. Pencerahan hate. Nyanu karaos pisan ku abah mah eta. Janten si film ieu teh dina tos jantenna tiasa dijantenkeun tina tontonan tiasa dijantenkeun tuntunan. Anu karaos ku abah teh eta. Kanggo pencerahan hate terus jadi tah eta anu jadi tontonan jadi tuntunan. Tah ayeuna mah kieu bah. Mangga ku abah para pamirsa penonton anu ningali konten abah ieu ajak ku abah supados anu utamina nu kahiji panginten supados nyubrek heula konten ieu sanggar mekar asih picture anu kadua ulah lali ulah hilap engke dina waktu status janten film ajak ku abah pikeun nonton sami-sami film Budak Angon ieu mangga abah. Ka wargi-wargi abah anu di lembur oge baraya anu di kota oge baraya anu aya di jagat alam ieu ulah hilap engke tonton film Budak Angon sareng ulah hilap ieu tina konten ieu subscribe nya sareng like sareng komen ulah hilap sanggar mekar asih diantos.